kakulawargina, ka para sahabatna, para umatna, tikawit kapungkur dugi ka mudah-mudahan urang kalebet umat anu pingin sapaat mantenna. Amin Allah ya rabbal alamin. Hormaten pribados anu ku pribados dipihormat sesepuh liya tempat sepuh pribados sadayana para alim ulama, para kiai anu parantos inteng ngabimbing kana pamarentahan pribados, hormat sinarang salam baktos di pribados anu saageung-ageungna anu saluhur-luhurna ku pribados disangatkeun dina kesempatan ieu tehilap ka panitia penyelenggara wabil khusus ketua taruna karya Kampung Mekar Haruman oge jajaranana anu ku pribados dihormat, lembaga kemasyarakatan desa oge lembaga masyarakat desa anu ku pribados dihormat, organisasi kemasyarakatan desa oge organisasi masyarakat desa wabil khusus organisasi SPP anu ku pribados dihormat, dari mulai ketua OTL sampai jajaranana sungkem pribados nyanggakin kahormatan pribados sareng pahatur nuhun pribados ka panitia penyelenggara sareng ka bapak-bapak ibu-ibu samudayana wabil khusus ka lembaga ka alim ulama kasadaya anu tos berkontribusi di ieu tempat di ieu acara. Mudah-mudahan naon wae kontribusina bade alit bade ageung nilai kaikhlasan anu diukur ku urang sing nyana kabarokahan sing ditambih-tambih nilai kamanfaatanna. Amin Allah ya rabbal alamin. Anu kadua sesuai sareng adab-adab jeung tata krama boro-boro papada manusa meureun ka Allah wae urang teh kedah selalu cenah saparantos urang netepan wae kedah neda sihapunten manusa ageung-ageungna bade ageung dosa anu karaos bade teu ageung dosa anu karaos da eta mah kuraraosan ngan asal langkung sae ai jalmi mah langkung ngaraos ageung dosa supaya hirup selalu tawadu dina kesempatan ieu pribados neda sihapunten anu saageung-ageungna sebagai pamimpin anu dipilih anu terpilih Allah ngersakeun pribados jadi pimpinan di desa Sindang Asih saleresna jauh dina kata sampurna bujeng-bujeng sampurna teu ngincek kana jadi pamimpin anu sae-sae acan. Kumargi kitu mudah-mudahan tina kabodohan tina kabeletan pribados sebagai pamimpin di desa Sindang Asih henteu nyanak masyarakat kana kamadaratan henteu nyanak umat anu kumaha dibimbing ku para ulama sehingga cilaka di bawah kapemimpinan pribados. Lamun memang aya masyarakat jeung perangkat desa anu lepat, itu adalah tina kabodohan jeung kalepatan pribados. Lamun aya program anu butut ngalakukeunana pribados ngaraos, bahwa itu adalah kalepatan jeung dosa pribados. Tapi dina kesempatan ieu pisan, pribados hoyong ijab kabul, hoyong ikrar sareng bapak-bapak ibu-ibu samudayana. Itu adalah kabodohan jeung kabeletan nana pribados dina hukum agama, dina hukum negara, dina hukum dari gama. Mudah-mudahan bapak ibu samudayana teu nuntut pribados jaga di yaumul akhir. Amin Allah ya rabbal alamin. Teu kenging bu dina kesempatan ieu pisan pribados atas kalemahan jeung kabodohan sebagai pamimpin anu teu acan tiasa ngayunkeun ka hoyong bapak-bapak ibu-ibu hiji-hiji nada sihapunten anu kasuhun kinten-kinten ibu bapak bade ngahapunten. Alhamdulillah lamun temah ti bapak-bapak sareng ibu-ibu aya kalepatan asana kacida lamun pribados henteu dugi ka tiasa ngahapunten dina kesempatan ieu pisan teu geuneuk teu maleut teu aya nyeri dina manah pribados dihapunten anu kasuhun. Hapunten pribados justru anu teu acan tiasa ngandeukeun saur tadi ketua taruna karya bujeng-bujeng ngurus sataruna karya Kampung Mekar Haruman dalah sakeluarga wae kadang cariosan jeung persepsi otak
osok beda kan tenang pribados jalmina mimpin diri pribadi wae teu acan tiasa bu salaresna mah teu acan ngaraos tiasa mimpin keluarga murang kalih pribados sareng bojo pribados oge cantang tos tiasa di tanggal waler baik di dunia jeung di akhiratna ieu mimpin sadesa kabayang ku ibu jeung bapa beban pribados emutan sareng tanggal waler anu sakitu abotna. Paras kitu ibu. Nah, ngan insya Allah saur bahasa sepuh sapertos ieu jadi jalma mah ulah nyukur baju sareget awang. Hirup ulah ngarasa bener jeuk diri pribadi ada baju teh betah jeuk pribados ti asal betah dipake ku urang. Keun bae teu pantes ge. Keun bae teu nutup orang oge. Kanggo pribados insya Allah mangga. Kanggo pribados pribadi mah nampi saran, nampi petuah, nampi kritik ti bapa-bapa sareng ibu-ibu. Hanya satu catetanana. Yuk urang buktoskeun ketika urang maksad sae urang ngange cara anu sae. Ulah maksad sae ngange cara anu awon, apalagi lamun maksad awon ngange cara anu awon. Janten cara nama ngadugikeun ka pribados dina kesempatan ieu pribados pada masihan contoh hatur nuhun ka Pasuryadi Kang Iyad anu parantos sumping sababaraha dinten ka desa Pakuwu aya kekirangan ka pamimpinan Pakuwu teh naon Pak Iyad salah sawios program aya kegagalan anu mana manawi tah ieu insyaallah saenggalna ku abdi bade di badan tenkeun saperta situ tah eta cara anu sae demi tujuan anu sae. Anu katilu pribados bade nedapi doana. Mudah-mudahan pribados masing gaduh kaimanan anu panceg. Bade alit bade ageung disesuaikeun meureun eta mah jeung ilmu anu ku pribados ngan piraku ari sering-sering teuing mah diemutan dibimbing ku ibu-ibu wabil khusus ku para ulama sing sabar Pakuwu sing tawakal Pakuwu kade lepat ieu teh Pakuwu ceuk agama teh ieu teh haram kade Pakuwu tah ieu teh matak madarat henteu mangpaat ka kulawargi kumargi kitu pribados dina kesempatan ieu nedasih ti doana mudah-mudahan pribados tetep istiqomah dina nyanak iman sinareng Islam kalayan maot pribados oge bu jabatan pribados teh dugi ka 2027 tapi Allah anu maha uninga jeung gaduh yuswa gaduh kersa kanggo sadaya umatna cantang tos pribados bua mulih ti dieu bua wangsul ti dieu pribados enying geus diumumkeun ah ulah nyebut moal mungkin da sadaya ge bisa mungkin maka dina kesempatan ieu pribados nandapi doana mudah-mudahan pribados sing aya dina kalancaran amin sing aya dina kakiatan lamun temah dina kabodohan dina kalepatan sing engal dipasihan petunjuk ku Allah kana jalan anu matak teu ngabadaratkeun ka masyarakat ku kapinteranana pribados bilih matak bodoh pribados nyelakakeun masyarakat sindangasi anu salajengna mudah-mudahan lamun téh jabatan pribados panjang-panjang na eta sing nyalametkeun pribados di dunia jeung di akhirat lamun jabatan pribados ponok sareng yuswa pribados mudah-mudahan maot pribados oge sing nyanak iman jeung Islam amin Allah ya rabbal alamin. Sawangsulna pribados ngaduakeun ka ibu-ibu, ka bapak-bapak, ka para alim ulama sadaya masyarakat pribados khususna nu aya di Mekar Haruman, umumna nu aya di Desa Sindang Asih, sadayana sing kenging aya dina rido Allah Subhanahu wa taala. Amin Allah ya rabbal alamin. Lamun urang geus kenging rido Allah Subhanahu wa taala mah bade naon pun anu dilakukeun ku urang jeung anu dicapai ku urang atawa rezeki anu diterima ku urang pasti bakal barokah sabab kabarokahan teh aya dina rido Allah. Itu kinten-kinten mah saur para ulama oge. Karena anu dicapai ku aron ridho urang teh ridho Allah kami mencapai kabarokahan. Kabarokahan teh langkung ageung mangpaatna, Bu. Ari nu masih hanang teu ridoeun, maka kira-kira mah asana moal pati mangpaat, ngareun kitu.
Mudah-mudahan salah sawiosna sumping pribados ka ieu tempat nyuparkeun kawajiban pribados hapunten henteu tiasa anyang sono tiap dinten bahkan henteu bulan-bulan acan kumargi kawajiban pribados seueur pisan dari mulai lintas sektoral lintas regional seueur perkawis anu kedah direreskeun ku pribados. Hatur nuhun pangarsa kepala wilayah anu parantos inten ngawakilan tugas pribados di wilayah oge pangarsa PBPD LPM anu parantos ngawakilan dina tugas-tugas sareng kawajiban pribados. Sakali deui akhir dina sambutan pribados nedah sihapunten anu saageung-ageungna sinareng ngadapi doana mudah-mudahan urang sadayana wabil khusus pribados masing aya dina kasehatan aya dina karidoan Allah Subhanahu wa taala. Amin Allah ya rabbal alamin. Rupina sakitu wae sambutan ti pribados kirang langkung nada siapun dengan usaha ageng-agengna. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.